Aing keur nyeluntuk ngegari aing keun bae bararadaun. Gayung bacot. Ah, anjing doang ke barudak. Aing keur nyeluntuk ngegari aing keun bae bararadaun. Gayung bacot. Wai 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 wai. Nyampukeun ya. Jadi hul tuh ya wah ya. Bah, tulungan ya. Bah. Jadi untuk wayahna bae ieu mah nya. Bakal hapunten ka sadayana ya mah. Jadi untuk wah. Hayang jago. Hayang ti baheula ge. Bohong ya? Hayang. Hayang bae. Hayang, hayang. Hayang cagur toh. Wow, hayang. Hayang bae. Hayang. Bener ya? Coba ya. Kadieu kadieu kadieu. Sakarunya teh urang mah. Ya kan ya. Lamun hayang cagur, teh keun kadieu ya. Mana tah? Ieu ya, beutungna. Untukna, untukna. Nanya betul. Nah, tekan tekan. Wah, anjir. Mana? Hancur. Oh, orok. Oh, dia tadinya. Aing pantok bela. Dasar mah aing nyeri hulu. Iya dari gara rieung, aing dasar mah aing nyeri hulu, dasar mah aing ngampak. Gara rieung ayo ku dararia. Coba ieu dararia oh gara rieung di dieu lah. Teu maido kami ge mah karnyana mah beuh. Oh, tadi dia tadi nyeri huntu. Nyeri huntu. Aing nyeri hulu. Oh, sarua bae nya. Oh, mata kayak kahandeuk heula ieu kana budak baku mata hayang ngampakan ieu kana budak aing geula. Coba ya dararia ulah gararaneng bae ngeunah ge dararia. Aing nyeri hulu ya, hulu aing nyeri. Belajar mang, teu bisa-bisa bae. Belajar. Atuh belajar ulah di dieu. Ngawanci lo belajar na beuh. Di padepokan ari tah mendek belajar. Ya aing nyeri hulu mana mah aing tas ngampak. Dararia perang saing nyaho oh teu karunya dararia mah. Oh. Da geus sorang geus lain deui ya aing. Nya, dia nyeri huntu. Oh, di belum bae. Tampak we sendirian. Sore tuh ngopi. Iya, pakai tah, pakai tah. Main tadi aing diburi dia dihareup tak kemprang. Pakai tadi tadi. Tengkeun aing dia dihareup hareupeun. Si Ari mojok diuk na. Nantihan. Mana kayak ngarokok. Kayak mah di dia, tukang dia kayak mah. Ke bawah. Nah, beunah garati, dia hareup tah. Kurang di. Itu ke bawah aja. Gong supir ke dulu. Kurang ka dia. Kubu hulu aing asup dia i. Moal kieu. Oh ya ina ya ganti dibaca ya. Ya lah. Isi bebe. Tah bisa enak datang mata gerak. Tengahkeun tapi si kategori deui. Cari kamari raga kitu lah. Mana trompetna? Silakan eta na. Kalau ingin di Bandung Mang ya. Ah, ngopi. Nah, karena eta na. Beuh, guru kata yang ngejala rok. Serius. Hei. Kalau ini jangan kaliwara deh bohong mah ih. Kaliwara keur peuting. Oke, ulah tambulan cicing lah nan. Kaliwara deh bohong mah. Sedap deh, ini beceng mah. Hah? Bohong laki ih dia. Oh, kemarin mau oke oke.